Tuh dunungan, aki-aki nu hese diolong ngejual tanah teh. Nek, wai. Hei, senang tangkaing, ya kawani mas ya. Tiwani kunaon aing ka sia. Ulah ngaudakeun macan turuna. Aing ngalaki langit anang jagat. Aing bisa ngukir langit ngareka mega. Najan sia pinter ngukir langit ngareka mega, aing moal munur sasiku moal ngejat santun nyar beas. Hayu, balo-balo bangkit urahet dina awak jeung aing. Ngajak tarung di luhur gunung sabara taun, ngajak perang di sagara sabara bulan. Moal burung teu diladenan ku aing. Tega hara. Tega. Tega pati. Tega. Aduh tulung ampar tiga jeung aing. Maju sia. Der jeung aing. Kira jadi nak dekat bukan sempat ku aniaya di sapi ku pati padahal mak akang mending sarang neng lelayan akang lelayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Iya kami, Haji Hasan. Maneh, ayeuna geus cicing di dieu bae. Geus salamet. Sagala rupa hal naon anu karandapan ku maneh beuting kamari. Kami nyaho. Kami jadi saksi yen maneh teu salah. Jengna deui sagala naon rupa hal kajadian anu aya di lembur ieu. Anu disababkeun ku pemberontak-pemberontak teh. Anu disababkeun ku penjahat-penjahat teh. Kabeh geus beres rowes. Sertifikat tanah geus mulang deui ka asalna, geus dicepeng deui ku sewang-sewangan. Patanina geus ngebon deui anu ka sawah sok ka sawah deui. Sawahna sewang-sewangan. Sagala rupa hal kajadian anu tumiba ka diri maneh sababaraha poe ka tukang, kami apal. Kami saksina, Man. Ku hal eta maneh geus cicing bae di dieu. Ulah kamamana, ulah ngagugu nafsu hayang dendam sagala. Teu kudu hayang malas kana naon rupa hal kajahatan anu tumiba kana diri maneh. Ayo nama maneh alusna cicing di dieu. Gawe bae jeung kami di dieu. Tah ieu anak kami ngan hiji-hijina Ratna Mintarsih. Buah ati kembang soca mustika kami di paunang. Satungtung maneh digawe di dieu. Kami masrahkeun salamet jeung henteuna. Lahir jeung batina. Anak kami Ratna Mintarsih. Pamajikan maneh oge ayeuna tuh keur ngobrol jeung si ibu di luar. Merenda di henteu-henteu ge kudu aya basa. Nitipkeun si gelis ka anjeun. Matur nuhun Haji. Lamun teu aya Haji Hasan, nyawa abi geus ka mana? Ku abi tebus kahadean Haji. Ti detik ayeuna kahareup pae hirupna si Eneng. Lahir batina ieu si Eneng. Karman nu tanggung jawab. Saha wae jelema nu rek musik ka si Eneng. Karman nu kahareupna. Abi boga hutang budi ka Haji. Nuhun Haji. Ya. Maneh karman di Jawa.
Bah, surat tanah mana? Tahu, dijual apa kabe? Dijual kabe? Bah, jual kabe? Oh, Bah, dijual kabe? Ayeuna mah maneh gerak balik deui ka nu tani. Gerak olah deui sawah kebun. Waris ti kulot-kulotna. Ti aki maneh. Keun perkara maneh salila ieu geus bilu karok ka gorobolan. Milu nyiksa si Karman. Keun tong jadi pikiran. Si Karman ayeuna mah geus gawe di kami. Moal aya dendam, moal aya ngudag-ngudag ka maneh. Sing percaya. Benar, Ji. Salila ieu kuring rumah sasalah. Kuring geus waktuna balik deui. Kumaha sigana baheula? Kuring hanjakal geus pernah ngilu ka eta gerombolan. Kuring geus mitnah warga kana sorangan. Ya. Sing aya nama. Maneh balik deui ka nu tani geura rawat deui geura urus deui tanah-tanah warisan ti kokolot maneh. Kokolot urang kabeh di lembur ieu reksahan deui nu milu memeres nu milu ngabebenah kana tanah-tanah nu aya di lembur. Ya. Tapi naha si Karman bakal ngahampura, Ji? Si Karman bakal ngahampura ka kami. Dosa anu sakitu gedena. Insya Allah, si Karman mah ngaku kumaha. Si Karman mah geus tenang, geus gawe di kami. Moal aya dendam, moal aya ngudag-ngudag ka maneh. Ya, sing percaya, sing yakin. Sakitu kami. Mulai ti ayeuna. Lamun si Karman ngaruksak kebon kula, kula moal dicari. Edek ngalak naon wae, naon anu dipika boga ku kula. Pek ala Karman. Hanjakal. Hanjakal geus nyiluk ka eta gerombolan. Anu salila ieu kekuring dipikanya ah. Anu salila ieu kekuring dijaga. Diruksak taku si Kojay. Aing geus can ngasaan. Nyepiraku meren takdir. Aing kudu ngeureuyeuh eta urut si Kojay. Lamun ngomongkeun takdir, dek nepi ka iraha sagala rupa nu diranapan teh bisa disebut takdir. Naha? Naha anu dipika hoyang teh henteu luyu jeung takdir. Nya ancek si Aki harita. Moal salilana jalma mah aya tina karahayuan. Pasti hiji mangsa mah bakal nyorang ka nyeri. Ayo napisan meureun ku kuring ka alamat.